Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Watiman rahimakumullah, ayat hukum anu baris diuger dina kesempatan anu ayeuna berkaitan sareng masalah sumpah. Sumpah mati, sumpah setia, tapi aya sumpah pocong. Nah, naon atuh sumpah dina Islam dina Al-Qur'an. Ya pami dina kitab Rawa'iul Bayana judul nate an-nahyu an kasratil halafi, larangan dari banyak bersumpah. Tidak boleh kita itu banyak bersumpah. Sakedik-sakedik sumpah, sakedik-sakedik sumpah. Sumpahna tara sakedik. Nah, Bu, ada larangannya. Nah, ayat yang dijadikan landasan di dalam hukum sumpah ini adalah surah Al-Baqarah ayat 224. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wala taj'alullaha urdatan liaimanikum, dan janganlah kamu jadikan nama Allah itu dalam sumpahmu sebagai penghalang antabaru untuk berbuat kebajikan, watataku dan bertakwa, watuslihu dan juga mengadakan islah bainan nasi antara manusia. Wallahu sami'un alim, dan Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, dalam ayat ini kalimat yang digunakan adalah aiman. Jadi di dalam Al-Quran digunakan 3 ungkapan untuk mengatakan perkataan yang bernuansa sumpah. Satu, al-aiman. Al-aiman itu dari kata yumna. Yumna itu sebelah kanan. Kenapa sumpah disebutkan sebelah kanan? Karena dulu orang Arab kalau bersumpah menggunakan tangan kanan. Jadi kieunya, mun di pengadilan tinggal anu bersaksi kan disumpah kieu, ngangkat tangan. Saya bersumpah akan bersaksi dengan sesungguhnya. Kita menggunakan tangan kanan. Baru dak mah aya senang. Sumpah teh ngabedokeun teh kieu tah. Silangkeun. Dan kieu Bu, kieu mah. Kieu tah. Jadi dibedokeun sumpahna teh. Nah, itu di dalam kebiasaan orang Arab kalau bersumpah itu mengangkat tangan kanan, dan disebut aiman. Dan yang kedua dari kalimat qasam. Qasam itu dalam artinya adalah pembagian. Saknahnu qasamtum bainakum, kamilah yang membagikan di antara kalian. Jadi sok dibagi-bagi ku Allah Subhanahu wa taala fil hayati dunya, dina kehidupan dunia teh. Nah, kenapa disebutkan sebagai sumpah itu bagian? Karena mengatakan sesuatu yang menjadi bagian kebenaran. Jadi lamun misalnya nyarita kieu ta eta teh can dipercaya. Maka untuk menguatkannya mengatakan dengan sumpah. Geus dahar encan manya sumpah. Ya, sumpah ta eta teh menguatkan pernyataan yang kita ajukan. Nah, lamun urang mah da teu kedah sumpah biasa nama. Tos tuang tak acan maknya nyantos saya terpercaya mah hayu atuh orang tuang deui gampang. Mangko acan tapi hayu tuang deui. Nah, jadi tidak perlu sumpah sebenarnya. Kenapa? Karena sumpah itu fungsinya untuk menguatkan pernyataan. Kalau orang semakin banyak dan sering menggunakan sumpah, berarti loba teu dipercayana. Ya. Jadi sumpah mah level nate naik, tapi lain level tinu teu dipercaya. Tapi levelnya itu
dari orang yang biasa dipercaya tapi perkara nate can bisa katarima gitu. Jadi we disumpah. Aya anu sok ngawadu disumpah. Ya, berarti ke non sakapeung mah anu ngawadu mah jadi sumpah nate keur nyalametkeun tina dirina. Geuning aya dina bahasa barudak ayeuna. Saya janji tidak akan nakal. Kalau nakal saya janji lagi. Ya. Itu gitu, sumpah itu jadi dijadikan sebagai tandonan penghalang. Nah, qasam yang dimaksud ini adalah menguatkan pernyataan informasi yang kita berikan. Sebutnya qasam. Nah, ada juga halaf. Nah, halaf juga itu disebutkan sebagai sumpah. Kenapa disebutkan sumpah dengan kata halaf? Karena biasanya sumpahnya itu ada halafa, ada yang benar atau ada yang tidak. Jadi lamun halaf mah sumpah nate kadang benar, aya nu kadang bohong. Tapi kalau misalnya qasam itu sudah pasti benar. Makanya Allah menggunakan sumpah di dalam Al-Qur'an menggunakan kalimat ini dengan qasam. La uqsimu biyaumil qiyamah. La uqsimu bi nafsi lawama. Allah semuanya menggunakan dengan kalimat qasam karena ya sudah pasti benar. Nah, tapi kalau halaf itu kadang ada orang yang bersumpah itu tetapi isinya dusta. Isinya dusta. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, itu pembahasan dari segi bahasa tentang sumpah. Kenapa sumpah itu dilarang untuk dijadikan lalab, dietik-etik sumpah, banyak bersumpah? Karena dengan seringnya bersumpah, seseorang itu ketika membiasakan lisannya untuk bersumpah, maka tidak akan berbekas di dalam hati. Jadi eueuh nilayan kerja mah anu biasa sumpah mah. Ya. Kemudian bagi orang yang mendengarkan juga lamun jelema ieu biasa sumpah teh cantang teu percaya deui. Itu jelema teh sumpah wae terus we ditanya sumpah deui, ah cenah sumpah maneh mah lalab, palsu. Nah, makanya rahimakumullah, makanya dilarang untuk terbiasa bersumpah. Kumaha Ustaz supaya orang tidak banyak bersumpah? Kumaha? Jujur we. Dalam jujur mah teu kudu sumpah. Ai jujur teh naon? Bener naonna? Bener antara caritaan jeung pagawean. Ibu hoyong barangkali soleh? Kumaha carana? Biasakeun jujur gitu. Ya, da dibiasakeun soleh ku pintar ku ngaji mah cantang tuh. Tapi lamun geus biasa jujur budak teh insyaallah soleh geura. Nah, wa rahimakumullah, ini yang disebutkan di dalam Al-Qur'an sebagai sumpah. Nah, kemudian di sini ada kalimat jangan kalian menjadikan Allah sebagai penghalang dalam sumpah-sumpah kalian. Jadi ya teh aya sahabat anu bersumpah ku sabab ngewa ka jelema eta nepikeun ka sumpah moal mere deui ka jelema eta. Gitu. Nah, hiji waktu Bu batur mamarere berbuat kebaikan manehna mah teu mere ditanya, "Aya Kang kunaon teu mere?" Hampura gesumpah moal mere ka anjeun. Gitu. Atau akang teh berarti ku sumpah akang teh ngahalangan berbuat kebaikan. Nya kumaha deui atuh da gesumpah. Nah, itu. Maka dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ayat ini, jangan kalian menjadikan Allah itu sebagai penghalang untuk berbuat kebaikan. Kalimat urdoh itu artinya penghalang. Makanya awan itu disebut juga dalam Al-Qur'an arid, urdoh. Nah, karena awan itu menghalangi cahaya matahari. Ya, ada dalam surah Al-Ahqaf. Falamma ra'awhu aridun mustaqbila awdiyatihim qalu hadza aridun mumtiruna. Jadi orang-orang ashabu Ahqaf ketika disuruh untuk beriman,
manehna teh ngajawab cenah sok we datangkeun atuh siksana anu ku anjeun dijanjikeun teh. Nah, cek nabi teh nu diutus Nabi Hud pamitra lepas nanya innama ilmu indallah eta mah kuasa Allah kaula teu bisa ngajanjikeun ngan lamun Allah kersa pasti bakal nurunkeun. Terus we Bu datang ta awan teh poek Bu awana teh kuat ka hidung poek gelap gitu ngahalangan panon poek. Cek orang-orang kafir teh cenah hada aridun mumtiruna ieu ta awan anu bakal mere hujan ka urang. Padahal bal huwa mastajaltum bihi rihun fihi adabun alim. Padahal eta teh awan anu eusina teh siksa nu mawa angin anu mawa siksaan keur arajeun. Tadi sebat arid Bu penghalang urdoh. Nah, orang itu ketika akan berbuat baik kehalangan kusabab sumpahna. Berarti sumpah ini menghalangi seseorang untuk berbuat baik apalagi nu ditandonkeunana nama Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh karena itu wa timarhakumullah sumpah itu harus sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki, yaitu tidak menghalangi berbuat baik, bertakwa kepada Allah dan berbuat kebaikan antara sesama manusia. Kumaha lamun misalna teh eta sumpah tapi eta teh ngahalangan kana kahadean, maka ada dalam surah Al-Maidah kifarat tentang orang yang melanggar sumpahnya. Nah, akhir masalahna lamun misalna sumpah teh kana perkara anu jadi wajib atawa jadi haram. Berarti lamun anu dijadikeun wajib atawa dijadikeun haram asalna halal, mubah, asalna teh meunang. Gitu. Ibu misalnya teh, abi lamun cager, abi marek rajin salat 5 waktu. Eta mah da kudu kewajiban. Terus abi lamun cager moal mabok deui, eta mah da larangan gitu. Teu kudu disumpahan. Justru sumpah itu adanya penekanan itu dari perkara yang asalnya hukumnya mubah dijadikan hukumnya itu menjadi haram atau dijadikan hukumnya menjadi wajib. Itu sasapu wajib atau haram? Wajib sasapu. Berarti mentara sasapu dosa ibu tanya. Sasapu wajib atau haram? Boleh Bu, tenang. Sasapu mah boleh mau sasapu mangga teu sasapu ge teu naana. Nah lamun disumpahan sumpah abi mas nanya lamun misalna budak lulus abi marek sasapu unggal poe ai PT berat unggal poe untung teu unggal usik oge. Nah itu kan sasapu nu asalna hukumna itu boleh menjadi hukumnya wajib. Nah gitu. Kalau misalnya kita itu berat melanggar maka ada kifarat. Terus kalau misalnya anu perkara nu haram asalna teh kenging. Contoh misalnya teh ibu teh resep jengkol. Terus we hiji waktu mah jeung jeureuh nepi ka elekeseke. Masak jeung jeureuh teh isi pamaget ya? Isi. Oh, pamaget aya nya. Jengkoleun. Nah, tah itu kiat eta jeung jeureuheun terus we ka Allah teh ngadoa ya Allah abdi bersumpah lamun misalna ieu cager tina jeung jeureuheun moal nuang jengkol deui berarti jadi aya nama jengkol teh keur si eta mah hukumna haram. Nah kitu EPT karek ge sapoe 2 poe kuat pasti 3 poe kita sengit jengkol teu kuat kumaha. Nah maka itu mengharamkan yang halal asalnya. Kalau mau dibatalkan maka kifarat. Nah, iwatimar rahimakumullah, jadi itu dari derajat nate dari perbuatan yang dibolehkan menjadi halal atau menjadi wajib atau menjadi haram. Kumaha lamun misalna teh sumpahna palsu? Rek dibatalkeun bayar kifarat entong. Sumpahna teh ngabohong. Orang apa bohong rek bayar kifarat teh mete dosa. Kedah kifarat entah. Teu kada kitu mah geus waduh geus bohong. Nu kitu mah kuduna ge tobat sanes kifarat.
Nah, maka ada klasifikasi sumpahnya, Bu. Sumpah itu ada 3 macam. Satu, ayaminu gomus, sumpah palsu. Yaitu seseorang bersumpah dengan sengaja untuk berbohong, berkhianat, atau penipuan. Sumpah ini disebut ayaminu gomus, sumpah palsu, karena sumpah itu menyebabkan pelakunya terbenam atau tenggelam dalam dosa. Allah dan Rasul-Nya telah menetapkan berbagai ancaman dan hukuman yang berat bagi orang yang melakukan sumpah palsu. Nah, tak benarnya pejabat disumpah niat akan anu mendahulukan, padahal dina jero hate mah ya urang geus nombok eta kudu gantian kumaha. Tawa ibu jantan taskil PJ jantan anggota kan dibayar dibaca teh berat moal mau dilakukan palsu teteh. Lamun sanggup laksanakeun, lamun teu sanggup entong sumpah. Atau ustaz teu acan apa sanggup teu sok bismillah tawakal Allah Subhanahu wa taala disanggupan. Nah, ibu rahimakumullah, kenapa? Karena kalau misalnya kita mengadakan sumpah palsu, satu hukumannya akan dimurkai Allah pada hari kiamat. Innalladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim tsamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati. Orang-orang yang menukar janjinya dengan Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit tidak akan mendapatkan bagian pahala di akhirat. Wala yang duru ilaihim yaumul qiyamati, teu direret-reret acan ku Allah. Wala yuzakihim, teu dibersihkeun tina dosana. Walahum adzabun alim, bari manehana bakal meunang siksa anu perih. Bu, hat-trick bahasa. Ya. Nah, sehubungan dengan ayat di atas, Nabi pernah bersabda, man halafa ala yaminin sabrin yaqatati ubiha malam ri'in muslimin laqiyallaha wa huwa alaihi godban. Barang siapa yang bersumpah palsu yang dengannya ia mengambil harta seorang muslim, pasti ia bertemu Allah dalam keadaan dimurkai. Ada nu icalan bang icalan sabran dia pangaosna 100.000 50, aduh tak can tiasa sumpah tak acan tiasa modalna oge gitu. Oh nyatos atuh teu tiasa mah biasa sanes waktos we sanes we bu tambihan atuh sabaraha atuh tambihanana 25 we nya tambi 25 jadi 75 moal biasa we teu kahartos mah tong diica bile rugel atuh bun tambihan 10.000 ngalarisan. Nah terus we punten nya pantuna sakitu angkat bu. Terus gerwan bu ka dieu bu. Biasalah candak we. Ongko tadi sesumpahan rugi. Ning tong dibeuli ibu cek abi mah jelema kitu mah sanajan urang sebab lobana bohong. Nya. Matak setan mah lolobana di pasar bu kade. Loba sesumpahan. Loba untuk dipercaya, untuk dibeli itu orang tidak ragu-ragu untuk bersumpah padahal itu palsu. Ya, jadi kade hati-hati. Nah, kemudian yang kedua akan mendapatkan kemelaratan di dunia dan siksaan di akhirat. Nya atuh siga nu untung sakali, tapi dina jero hati teh nu meuli si Mang Imah. Waduh, mau meuli deui cirian tah teh kan mendapatkan kemelaratan di dunia. Wala tattakhidu aymanakum daholan bainakum. Janganlah kamu jadikan sumpah-sumpahmu itu sebagai alat penipu di antaramu. Fantazila qadamun ba'da thubutiha. Kemudian kamu akan merasakan menyebabkan tergelincir kakimu sesudah kokoh tegaknya. Wa taduqu su'a bima sadatum, dan kamu rasakan kemelaratan di dunia ansabilillahi karena menghalangi manusia dari jalan Allah. Walakum adzabun azim, bagi kalian siksaan yang besar. Yang ketiga, haram masuk surga dan wajib masuk neraka. Manik tata'a malam ri'im biyaminihi
haramallahu alaihi jannata, siapa yang bersumpah dan bermaksud mengambil harta seseorang, nah niscaya Allah haramkan surga atas dirinya, wa aujaballahu naro, dan akan mewajibkan baginya api neraka. Kila ya Rasulullah, wa in syai'un yasiru, ya qala wa in kana siwakan. Rasul senang bagaimana jika yang diambil itu perkara yang kecil dan tidak berharga. Cek Rasul teh sanajan ngan ukur gosok gigi, siwak penggosok gigi. Namun misalnya aku sumpah eta dicokot, eta teh anggar bu bakal nyebabkeun kana seuneu ngaran. Nu saha eta siga nu abi sanes sumpah mun abi. Padahal mah sanes aya wih ka bumi nu manehna aya di imah. Asna kagok era sumpah mau dibalikeun. Gitu. Nyata kebesekan matara kutulang. Ya, adek khotimah rahimakumullah. Yang keempat, nah siksanya itu sumpah semacam ini termasuk dosa besar. Nabi bersabda, al-kabairu al-isyraku billahi wa uququl walidaini. Dosa-dosa yang besar itu menyekutukan Allah, durhaka kepada ibu bapak, kemudian waqatlun nafsi, membunuh orang, wa yaminu gomus, dan juga sumpah palsu. Dan hukuman bagi orang yang bersumpah palsu tidak dapat digugurkan atau tidak dilaporkan kafaratul yamin, penebusan sumpah. Karena itu pelakunya wajib bertobat. Saya ibu teta nu sumpah palsu, kade mending jujur mah orang sadayana yahdi ila birri, pasti nuduhkeun kana kahadian. Wa inna birra yahdi ila jannati, dan kebaikan itu akan menunjukkan kepada surga. Kalau lobana mah kitu jalma teh geus teu jujur kana dirina sorangan. Kemudian yang kedua, kalau tadi itu sumpahnya sumpah palsu, yang kedua sanes sumpah asli. Nu kadua mah sumpah tanpa sengaja, atau disebut nate lagun. Ya mah cek bahasa urang mah geus jadi lalab. Ketik sumpah makanya geningan nya kitu sumpeh lo, sumpeh. Jadi kadang udah dipenta deui urang sumpeh teh. Nah eta iwatimar rahimakumullah, apakah itu sama menjadi kifarat, dan kalaupun misalnya itu tidak sama dengan yang benar akan mendapatkan siksaan sebagaimana disebutkan tadi. Nah, harus dipahami dulu sumpah lagun itu yang seperti apa. Kata Imam Syafi'i, bicara lapad sumpah tanpa niat sumpah sabab geus jadi kebiasaan, tanu kitu mah lagun tamat naon yang tidak sengaja nya, tidak sengaja. Jadi nu biasa geus kebiasaan sumpah tadi tos tuang tacan sumpah lapar tah teh geus jadi kebiasaan, teu niat sumpah tapi etang geus jadi lalab sumpah nate. Nah yang kedua mah yang dimaksud dengan yaminun atau dengan yaminul lagu itu adalah bersumpah terhadap sesuatu yang tidak disangka itu benar, padahal mah ternyata beda. Jika tadi bu, eta nu saha sikat gigi teh nu abi eta mah abi ge apal sebenarnya, yakin sumpah eta mah nu abi. Terus datang ka imah, aya sikat gigi nu manehna teh, berarti anu dibawa nu saha? Batu. Nya teh karek sikat gigi teu kabayang lamun duit sarua kabeh duit. Nu abi. Nah maka ikhwatimar rahimakumullah, jadi ketika dia itu bersumpah tadi meyakini sesuatu itu benar menurut keyakinan dia padahal ternyata keliru, nah itu yang sumpah lagun, tidak berdosa. Ada kudu diuikeun sikat gigi nate nya, mending ngan ukur ngabalikeun, kan kapikir mah urang geus make sikat gigi urut batur. Ya cek anu diuikeun nate senanya ieu sikat gigi teh aya atos dianggot acan nya punten atos mangga we candak. Nah jadi atimah rahimakumullah kade, tapi teu salah ada manusia mah melihat itu berdasarkan apa yang nampak, dan mata itu mempunyai keterbatasan.
pembatasan. Nah, itu dikatakan sebagai yaminul lagun. Oleh karena itu, tidak ada kifarat karena beda antara keyakinan dan kenyataan. Aino tadi mah kenapa harus ada kifarat? Memang dia meyakini seperti itu, tapi tidak sanggup melakukannya, maka dia harus membayar kifarat. Ayo mah da yakinina teh A ternyata B. Aino tadi mah ngayakininna teh B tapi teu bisa dilaksanakeun. Maka harus ada kifarat. Dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah SAW bersabda, yaminul lagu itu adalah kalamur rajuli fi baitihi, adalah ucapan seseorang di rumahnya, kala wallahi, bala wallahi, untuk itu demi Allah, lain kitu justru demi Allah, eta ucapan-ucapan anu lagun, biasa lagun tidak ada faedahnya. Sumpah tersebut tidak berdosa sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, la walaki yu'akhidukumullah bima aqadtumul aiman. Ini ayatnya kapotong, la yu'akhidukumullah billagwi fi aimanikum walaki yu'akhidukum bima aqadtumul aiman. Allah tidak akan menghukum kamu disebabkan sumpah-sumpah yang lagun, sumpah yang tidak disengaja, tapi Allah akan menyiksa kamu atas pelanggaran sumpah yang kamu sengaja. Maka kifaratnya adalah memberi makan 10 fakir miskin dari yang biasa kamu makan kepada keluargamu, atau memberikan 10 pakaian ke fakir miskin, atau membebaskan hamba sahaya. Mana terjadi jauhnya ngejomplang. Ternyata ini berbuat kebaikan karena Islam sedang mempunyai misi membebaskan, menghilangkan perhamba sahayaan. Kalau tidak bisa memberi makan 10 orang, kemudian juga memberi pakaian 10 orang, datu mere 10 kudu aya. Urang oge ngan make hiji cenah dibikeun 10. Makan juga sama, jangankan 10 orang kan urang ge sakapeung can aya cenanya. Nah gitu. Maka cenah apalagi hamba sahaya, maka cek Allah teh Pak malam yajib pasyamu salah satu ayam, maka kamu harus saum selama 3 hari. Sok naon alasanna deui? Karena mun tadi mah kudu mere tuangeun kudu aya tuangeun, mere acu kudu aya acu. Lamun misalna saum kudu aya udah buka. Kudu aya naon? Kudu aya kadaek. Itu saum mah teu naon, tinggal cicing teu barang tuang. Ya, jadi saum mah tinggal kadaek. Benar-benar kalau misalnya ingin menebus sumpah. Nah, itu adalah sumpah yang lagun. Yang ketiga, al-yaminu munakidah, adalah sumpah yang sah. Yaitu sumpah yang niat awalnya dimaksudkan untuk menguatkan sesuatu. Seperti seseorang berkata, demi Allah, sungguh aku akan lakukan ini. Atau demi Allah, sungguh aku tidak akan lakukan ini. Sumpah seperti ini akan dikenai hukum jika pelaku itu melanggar sumpahnya. Hal ini berdasarkan pada firman Allah surat Al-Maidah 89 tadi. Orang sok nadar bahasa orang, sumpah yang untuk melakukan sesuatu kalau terjadi sesuatu, ternyata nadar. Namun sumpah nu biasa mah tidak ada prasyarat, pokoknya mau melakukan itu. Ketika ada syarat baru itu disebut sebagai nadar. Dalam nadar itu ada sumpahnya. Ada sumpahnya. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, ini yang disebut dengan sumpah yang tadi ya, yang harus mewajibkan kifarat. Nah, kalau sumpahnya itu secara sengaja tapi menghalangi kebaikan, maka itu harus dibatalkan. Seperti si Sayyidina Abu Bakar eta teh aya sok nalang ka dulurna teh. Di Abu Bakar mah jelema aya dulurna anu teu aya tadi teh dijamin tuangna teh. Namina teh Mistoh, lain Miftah. Mistoh. Ini Mistoh. Si Mistoh teh dijamin, Bu. Hirupna teh tah indungna oge eta teh osok babantu lah di bumina Abu Bakar, termasuk ngasuh Siti Aisyah. Padahal Siti Aisyah teh tos ditikah ku Rasul, tapi kumargi alit keneh nya
diurus keneh ku Mistoh Siti Aisyah teh katanya. Hiji waktos kajantenan nalika Siti Aisyah ngiring perang, ngiring perjalanan jeung Rasul. Ai Siti Aisyah mah ditanggung, dipandu kayak gitunya. Terus merenang menuju istirahat teh Siti Aisyah teh kayak kajamban hoyong kapengkel. Ai teh disangka teh tos naik ku sabab hampang-hampangna Siti Aisyah nya teu da alit keneh nya. Eta anu manggu teh mah nya gitu. Terus tah lamun perjalanan kitu sok aya tim sapu bersih. Bersih aja namanya teh. Oh, tim sapu bersih bisi aya nu tinggaleun, bisi aya nu nyasar. Tah teh namina teh budak ngora namina Sofwan bin Mu'attal. Sofwan teh dipilarian teh aya Siti Aisyah kecicing. Kunaon cenah nuju di dieu nya abi teh katinggaleun. Sigana disangkana tos naik padahal teh acan naik. Oh mangga atuh naik kana onta. Bios ku abi dituntun tah Sofwan bin Mu'attal teh dituntun. Nalika sumping ternyata maklum setan geus atuh mengharewoskeun kana hate orang-orang munafik. Tingali Siti Aisyah geulis ngora keneh Sofwan bin Mu'attal ge budak ngora kasep. Tingali cenah Siti Aisyah geus main serong salingkuh jeung Sofwan bin Mu'attal. Tah bu eta teh bikin ka kitu. Ieu bapak kieu we mun bapak disebutkeun ku saurang, Pak itu senang pamajikan bapak ulin wae jeung lalaki itu. Cing goyah moal. Moal saurang mah atuh biraku we teu percaya ka pamajikan nya. Saurang mah sok itu fitnah cenah penting saha. Tah tapi ieu lamun nu ngomongna lobaan. Disebarkeun ku orang munafik teh Bu, sanajan urang yakin yen pamajikan urang teh kitu ge, tapi ku sabab geus nyararita kabeh kitu kan Rasul oge geuring nang tunggalang layu. Dugikeun ka teu nyumpingan ka Siti Aisyah. Tewantun ka kitu dengan terus we Ali bin Abi Thalib nyarios cenanya Rasul cenanya geus atuh da istri teh loba keneh. Kakupingan ku Siti Aisyah. Pantas tuh Ali bin Abi Thalib nyarios gitu. Pantas tuh. Lah? Nama kenteu kunaon? Pantas we keur Ali bin Abi Thalib mah tuh. Rasul teh saha? Rasul teh dulurna Nabi nu dipika cinta, nu dibela, dikorbankeun nyawana, terus ayeuna kuat ka genggeringan gara-gara istri atau Rasul milarian weh nu seje. Itu pantasnya mun urang jadi Ali bin Abi Thalib nyarios kitu. Nah, itu Fatimah rahimakumullah. Ternyata sampai gitu. Akhirnya turun ayat tentang istibro, pembersihan tentang Siti Aisyah, bahwa Siti Aisyah itu tidak melakukan itu. Bunga itu Rasul mah bunga deui nyumpingeun deui ka Siti Aisyah. Tah nuju kejadian kitu teh Bu, Abu Bakar sok ngabiayaan tadi keluarga Mistoh. Si Mistoh teh sarua eta teh ngabeja-bejakeun nya Aisyah deuk ka kunaonnya. Tah teu dibeja-beja ternyata Siti Aisyah oge apaleun kasus yen Siti Aisyah digosipkeun salingkuh teh teu tibatur. Dugikeun bertanya-tanya Rasul ge teu wantun nyarios da sieun nuduhnya. Hare-hare we Siti Aisyah mah. Ternyata tas Umi Mistoh indungna Mistoh teh keur nyisiran Siti Aisyah teu kahaja sisirna murag. Osok latah geuning nya. Si ucing. Gitu. Emang latahna teh dasar si Mistoh sebenarnya keuheuh marana make nuduh make ngilu nyebarkeun yen Siti Aisyah teh salingkuh. Deuk naon Siti Aisyah teh maksudna naon gitu. Nah, Siti Aisyah teh apa? Itu di luar teh geus trending topik viral. Cenahnya membahasa kiwari mah dugikeun ka kitu tah Siti Aisyah kakara we.
ngadeg tah gitu. Abu Bakar oge sarua teu ngeunah gitu pang-pangna ieu nu dibiayaan nu dijamin ternyata ngilu nu nyebarkeun abi ti ayeuna mah moal mere deui ka keluarga Misto moal dijamin deui. Nah gitu terus tos beres nagih deui teu punten da tos beres anu mah tos jelas da urang mah geus sumpah moal mere deui moal sedekah deui ka anjeun. Nah turun weh aya teguran, jangan kalian menjadikan Allah untuk menghalangi berbuat baik. Nah maka Abu Bakar membayar kiparatnya kemudian mere deui ka keluarga Misto. Katanya sahabat mah lamun urang jadi Abu Bakar ke mah aya nya. Ke aya tapi Abu Bakar leuwih naon? Ceuk gitu teh nah cenah teu ngewa ka jelema eta mah dibere deui cenah nya. Cenah abi mah leuwih resep karunia ti Allah. Tibatan nuturkeun egois kusabab ngewa ka jelema eta. Abi mah leuwih resep gitu. Kan disebutkeun cenah dina ayat teh ala tuhibuna ayaghfirallahu lakum. Nah anjeun embung dihampura ku Allah. Cenah nya atuh hoyong pisan dihampura mah sanajan ngewa ge dibere deui malah ditambahan. Tah ikhwatin rahmakumullah eta kiparat sumpah. Jadi sahabat mah dugi ka kitu nya kualitasna. Dugi mana ya tadi teh? Oh iya. Sekarang ketentuan sumpah syar'i. Bersumpah itu hanya bisa dilakukan dengan menggunakan nama-nama Allah atau sifat-sifatnya. Jadi tekenging sumpah kudu sejen-sejen. Sumpah urang mah demi bunghar, sahan. Sumpah urang mah daek jadi pangkasepna teu tiasa. Sumpah katabrak kereta api, aya. Atawa sumpah demi Allah, demi Rasul. Tah teu meunang tage musyrik kitu teh. Kalau sumpah itu hanya diperbolehkan dengan nama Allah atau dengan asma-asma Allah. Waladi nafsi biadihi, demi Allah itu artinya terus dengan wallahi demi Allah. Nah itu teh sumpah dengan menggunakan kata Allah. Nah Rasul juga pernah la wa muqallibal qulub, tidak akan aku lakukan demi Allah yang membolak-balikan hati. Nah boleh pada pekerjaan Allah. Aflaha wa abihi, dia beruntung demi Tuhan dari bapaknya. Atau waladi nafsi biadihi, demi Tuhan yang jiwaku berada pada kekuasaannya. Ada kalanya Rasulullah SAW mempergunakan kata-kata wallahi, kemudian kita pun dapat mempergunakan kata-kata wallahi, tallahi atau billahi untuk bersumpah. Jangan menggunakan yang lain karena kata Rasul man halafa bi ghairillahi faqad asyraka. Siapa yang bersumpah dengan selain Allah maka dia telah musyrik. Yang kedua, ketentuannya sumpah untuk melakukan kemaksiatan atau meninggalkan kewajiban tidak boleh dilaksanakan. Misalnya bersumpah tidak akan menunaikan haji. Sumpah abi mau haji. Wanitanya sumpah semacam itu haram dilakukan dan wajib melakukan kifaratul yamin. Rasulullah SAW bersabda, wa makana min nadrin fi maksiyatillahi fadzalika lisyaiton. Dan nadar dalam maksiat pada Allah maka itu untuk setan. Wala wafa'a fihi, dan tidak boleh dilaksanakan. Wa yukaffiruhu ma yukaffirul yamin, dan dihapus oleh sesuatu yang menjadi kifarat sumpah. Tidak bolehnya bernadar untuk kemaksiatan. Jika seseorang bersumpah untuk melakukan sesuatu, maka dia wajib untuk merealisasikan sumpahnya dan tidak boleh melanggarnya. Hal ini berdasarkan sabda Nabi, realisasikan sumpahmu karena dosa itu ditanggung orang yang melanggar sumpahnya. Jadi misalnya sumpah abi mah erek sasapu, lama bisa mah sasapu kudu dilakukan wayang. Malah mau sasapu hoream rek mayar sumpah we. Teu meunang ieu. Jadi kudu dilaksanakeun heula. Mata kifarat itu adalah jalan keluar ketika tidak bisa dilaksanakan atau karena tidak boleh dilaksanakan. Kalau itu bisa dilaksanakan, tetap harus dilaksanakan sumpahnya. Dan sumpah mah ke Allah pada hakikatnya. Entah tadi di judul pertamanya larangan memperbanyak sumpah, tong saeutik-eutik sumpah.
karena berat tanggungannya. Atau kan yang mewajibkan tuh Allah, yang mengharamkan juga Allah. Rasulullah SAW juga berdasarkan bimbingan dari Allah. Ayeuna urang jelema biasa ngawajibkeun hiji perkara, ngaharamkeun hiji perkara dengan jalan bersumpah. Nah, gitu. Berat nanti didinya. Nah, kemudian Ustaz, bagaimana jika bersumpah dengan Al-Qur'an? Dengannya namun disumpah pejabat teku Al-Qur'an. Nah, naon cenah teh nya tujuan nama HD supaya kitab suci itu menjadi sesuatu yang sakral sehingga dia itu tidak akan berani berdusta. Nya mengerti macam lagi jarang matu darek kumaha. Ya, sok kira. Itu murag si Al-Qur'an teh nya diusapan. Cuma dibaca tara ayo sina diinjak. Sina teh maksudna teh ngalakukeun kamaksiatan. Ya, musyrik dilakukeun. Ai Qur'ana diciciuman. Nanti kan nginjak si Al-Qur'an. Istilahna. Dan mushaf kan Umar bin Khattab oge, para sahabat Utsman juga sampai membakar mushaf untuk kemaslahatan terjadi perkawis itu. Karena yang penting itu adalah isi Al-Qur'annya, Al-Qur'annya. Nah, bersumpah. Maka wa taimar rahimakumullah, bersumpah dengan kitab suci itu ternyata telah dilakukan oleh orang-orang Yahudi dan diadakan oleh mereka sendiri. Artinya bukan ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Dengan demikian bersumpah dengan kitab di atas kepala menurut ajaran Taurat pun sudah merupakan bid'ah. Jadi orang nuturkeun anu bid'ah. Maka jika kita umat Islam melakukannya, berarti kita telah melakukan amal bid'ah yang dilakukan oleh orang Yahudi. Tuh, bid'ah oge nurutan, nyieun atuh sorangan. Bid'ah oge itu orang nurutan. Nah, maka ifatimah rahimakumullah, kita tanya lama orang te apa karena ajaran Islam kitu. Ya Bu, mun dibacakeun Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Salah benar? Kunaon? Nah, salahna kuduna Ar-Rahim. Emang itu beda artinya? Beda. Ar-Rahim naon? Maha penyayang. Eta Ar-Rajim yang terkutuk. Beda tuh Ustaz teh kayak gitu. Ibu tanya mun aya macak itu langsung ya dibenarkeun. Tapi lamun misalna ieu mun teu apa mah kan hare-hare. Matak asa Islami we Al-Qur'an dikaluhurkeun dina mastaka. Padahal mah eta teh perbuatan bid'ah oleh orang-orang Yahudi. Tuh. Matak lamun teu apal rek apal bid'ah kumaha lamun anu sunnahna ge teu wawuh. Penting mana Bu? Malak atawa meresihan jukut? Dua ge penting gitu nya namanya. Dua ge penting. Nah, kemudian hal-hal yang menggugurkan kafarah. Kafarah itu membayar tebusan denda. Kafarah dan dosa itu bisa gugur atas orang yang bersumpah lantaran dua hal, yaitu satu, melakukan atau meninggalkan sumpahnya dalam keadaan lupa atau hilaf salah tidak mengetahui akibatnya. Jadi teh sumpah erek non moal nuang baso. Terus ibu teh poho pernah sumpah moal nuang baso nepi ka 2 mangkok. Tah ibu teh kudu mayar kiparat, da ibu ngabasona keur poho. Nya, bener ibu. Tong diteruskeun. Lamun misalna anu di tengah-tengah nu tos katuang mah teu dosa dan tidak ada wajib kiparat, tapi lamun geus ingat terus diteruskeun. Tah eta mah wajib membayar kiparat kalau melanggar sumpahnya. Melanggar sumpahnya. Atau juga karena keliru disangka teh lain baso
diablekeun baso. Nah, itu keliru berarti sami itu. Atau juga dipaksa orang yang jabatan kedudukannya lebih tinggi daripada dia. Nah, itu juga dipaksa untuk bersumpah, itu tidak harus membayar kifarat. Nah, ini berdasarkan hadis dicabut rufi'al qalam tehnya an ummati akibat tadinya akhata wa nisyan wa mastukrihu alaihi, kesalahan maksudnya keliru, kelupaan, atau karena dipaksa melakukannya, diancam. Dan yang kedua, dia menyela-nyela sumpahnya seperti dia berkata insya Allah bila Allah menghendaki, atau kecuali Allah menghendaki, dan penyelahan itu dilakukan di tempat dia bersumpah. Hal ini berdasarkan sabda Nabi, barang siapa bersumpah lalu dia berkata insya Allah, maka dia tidak melanggar sumpahnya. Yuk kapungkur menuju baiat abi, kan santri masuk bersumpah bai'ul ustadi an uti'a ustadi. Tah eta teh ditaruturkeun barudak teh ngan palebah ngaroko an la adhona ila jarum coklat. Tah eta teh teu sah sumpahna, harus diulang sumpahnya itu. Nah, tapi walaupun misalnya dalam hati moal urang mah niat tu yamin ala mustahlif, niat orang yang bersumpah itu tergantung orang yang menyumpahnya. Jadi yang misalnya nyumpah teh nyebutkeun na teh A, nah anu disumpahkeun sanajan anu disumpah hatena teh teu nyebutkeun A, tetep we kudu sumpahna kedua A. Punya. Maka bila anda teruskan bab sumpah. Pamit aya kayak orang masih kana nyambung dina bab sumpah, tapi sumpah teh seorang suami bersumpah tidak akan menggauli istrinya. Wah, berat itunya. Wawanian si eta. Aku mah ya hukumna, ternyata ada hukum tersendiri disebut nate ila. Insyaallah menawi aya waktu seorang kesempatan aya umur orang bahas. Aku lu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.